Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya Allah ya Allah. Nafa'an mubarakan lana wa lidinika wa linnasi ajma'in. Wa ila masyayikhina sallallahu alaihi wasallam wa ila man asla min jihati. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim. Sanu gaya kemana? Terus kemana? Tadi baca satu ajaran, baca as-sani asyara. Baca Pak, nundutan. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalitsa asyara jeung ari nomor ka 13 na. Ayyaraghoba eta yen ngararesep muta'allim yuk
Al-talabata ka santri. Sok fitahsili dina ngahasilkeun ilmu. Wa yadulla jeung nuduhkeun muta'allim hum ka itu talabah ala madhanil istighali kana tempat sangkaan kana tempat ya, sangkaan katungkul wal faidati jeung faidah wa yasrifa jeung yen mengkolkeun muta'allim anhum ti talabah al-humuma kana kabingung al-musgilata anu nungkulkeun anhu tina itu tasrif. Wa yuhawwina jeung yen ngahampangkeun muta'allim alaihim ka itu talabah mu'natahu kana biayana itu talabah wa yudzakira jeung yen apa heula di antara etika atanapi akhlak tumiba ka urang sebagai santri sebagai pelajar ilmu agama bahwa sesama santri, sesama pelajar, sesama nuker nyuprih ilmu kudu silih ngadukung ngarojong ngararesep kana ngahasilkeun ilmu. Jadi antara anjeun jeung babaturan anjeun teh kudu silih dorong matak diurang kunaon talaran kadang di naon ngaranna teh lain diselang-seling atuh silih setoran lah silih bandungan karena itu salah satu cara supaya antara urang jeung babaturan urang nu sama-sama keur nyuprih ilmu saling support. Jadi santri jeung santri deui silih support dina milarian ilmuna. Lamun ngajakna kana kahadean, mun semangatna semangat dina kasayang. Lamun anjeun hudang sare subuh ulah jang soranganeun sing inget sabab urang boga babaturan di kobong hayu hudangkeun teh silih support. Lamun soranganeun we wungkul ciri jalma butuhna teh kepentinganna ajang sorangan we. Paduli batur balet jeung bodoh oge. Sementara urang mah hirup sapopoe di kobong babarengan, sauyunan sasarengan, ulah jang soranganeun sing inget ka batur. Ajakan kana si kasayang supaya sama-sama batur ngahasilkeun ilmu babaturan urang teh saperjuangan di kobong ngahasilkeun ilmu jeung urang. Urang ngahasilkeun ilmu karena dibantuan ku batur. Jadi silih bantu, silih dorong. Ieu mah jang soranganeun we. Urang teu dek ngahudangkeun batur. Eta teh goreng eta teh. Sabab teu silih bantu. Nya kitu deui. Wa yasrifa anhum alhumumal muskilah anhu. Kumaha supaya carana nalika aya sebagian babaturan urang anu keur masantren teh boga karupek boga kabingung ku urang dibangbalerkeun supaya kabingung babaturan urang nu keur neangan ilmu teh minimal jadi poho atuh kana kabingungna belah dituna jadi leungit kabingungna teh.
eta akhlakna sesama santri. Lamun ayeuna balad urang babaturan urang sesama santri keur boga masalah, keur boga kabingung, keur boga karupek hate, maka urang nu jadi baladna, nu jadi babaturanna, nu jadi sohibna setidakna mengkolkeun nasorukeun ngabang balerkeun eta jalma nu keur boga kabingung supaya poho kana kabingungna. Belah dituna leungit eueuh kabingungna. Ulah keur teh babaturan urang teh bingung, der dibere deui kabingung. Beuki bingung ari kitu carana. Ini sesama santri saling support. Wa yuhawwina alaihim mu'natah. Nya kitu deui. Sesama santri urang kudu saling bantu. Lamun aya santri nu teu mampu maka tulungan bantuan ku urang. Intina ulah jadi jalma nu kopet yang ayung. Intina ulah jadi jalma nu kopet, bantuan ku urang. Karunya mun duitna beak atuh sahenteuna ulah barang beuli hareupeun manehanana. Karunya bisi kakalah kapilaraan. Salah satu contoh misalnya Perdi duitna aya kene bulan kolot teh. Ai palebah beben artosna tos seep. Apaleun Perdi teh yen beben teh artosna teh tos seep da ngahajakeun barang beuli teh di hareupeun beben. Tah ulah mun urang teu bisa barang bere atuh ulah sok barang dahar hareupeun babatuan urang anu mana keur teu mampu atawa keur teu boga atawa keur bekal. Ya ieu we dibita ku urang teh karunya teu kenging nya milaraan. Saleuheung lamun urang barang beulina terek niat mere. Ieu mah mere henteu ngabibita ongkoh jadi we dosa. Wa yudzakiru jeung yen ngelingan muta'allim lahum ka itu tolabah makana perkara istafada anu nyupri faidah muta'allimhu kana itu ummah minal qawaidah tina pirang-pirang qaidah wal gharaib jeung pirang-pirang kasulit. Ala jihadin nasihati kana jihad nganasehatan wal mudzakarati jeung jihad mudzakarah. Diskusi tiasa mudzakarah salajengna antara sesama santri urang jeung nu jadi babat urang maka kudu daek silih nganasehatan kana kahadean nya kitu deui diskusi tentang kailmuan. Mun aya babaturan urang anu kajongjonan keur waktu masantrena kabablasan nepikeun ka nalar tara ngaji sakahayang mutolaah sakasampeur urang babaturanana ngelingan tuh sing inget ka kolot karunya kolot urang ieu ngabiayaan nya urang masantren teu bebeunangan tuh kaelingan nya kitu deui dina masalah kael muan aya nu teu apal wartosan ku urang mata kunaon di urang teh sok aya nyorogkeun kunaon di urang sok aya sorogan sabab eta teh seolah-olah jadi jalan ngawartosan deui bisi aya anu hilap
diskusi tentang keilmuan kumanya lamun urang ayeuna salat heg salat urang teh misalna poho dina waktuna salat teh niat apa-apal geus 4 rakaat kumahanya diskusi ulangan saukur ruang riung teu pararuguh komo peutingan saukur surah seuri teu pararuguh eueuh ngapalkeun eueuh jalan pimaslahatkeun urang teh da kapanan jalma nu keur nyuplih ilmu nya sing bener nengan ilmu nantinya fabidzalika maka kalawan itu nu kabeh yastansiru tah bakal bersinar naon qalbuhu hatena jalma nu daek silih nganasehatan gitunya atawa nu tadi ya timulai ayar goba santri jeung sesama santri silih rojong silih support nya kitu deui santri jeung sesama santri teh sama-sama saling ngadukung mengkolkeun ngahindarkeun tina kabingung mempermudah tina biaya silih berean nya kitu disilih elingan tina kahadean jeung tina kailmuan maka lamun santri samodel kitu yastaniru qalbuhu bersinar hatena teh ditu jelema teh alus nu kitu teh lamun jang soranganeun nya goreng rek kumaha isuk pageto bisa daek nulungan non rek kumaha isuk pageto daek nulungan batur daek ngabejaan kana kabeneran keur jadi santri nage tara ngajak kana kabeneran kabaladna teh ngadon kagorengan rul angka wa yubarik jeung wa yubarika jeung bakal diberkahan jeung yen bakal diberkahan ayyubarik sahalahu itu muta'allim fi ilmihi dina kailmuana muta'allim oh hampura wa yubariku yastanir wa yubariku wa yu'alimu jeung bakal gede naon sawabuhu ganjaranana itu muta'allim waman jeung sajalma bakhila anu korep siman bidzalika kana itu nu kabeh fala yasbutu maka moal tumatep itu dzalik ma'ahu sartana siman lamun aya santri nu teu peduli ka sasama sok aya tara nu kitu santri tara peduli ka sasama ngantep we ngajak hade tara ngageunggeureurkeun tara ngawartosan tara sok aya nu kitu nah aya santri nu siga kitu tah mun aya santri nu samodel kitu teu peduli ka sasama teu peduli ka baladna maka bakal leungit kahormatanana mana fala yasbutu ma'ahu moal bersinar dirina kahade leungit kahormatan sok bakal disepelekeun eta mah aya ku ayana teu guna pisan bener teu kajen aya ku ayana eta mah sugan daek ngageuingkeun tara ngabejaan tara jang soranganeun we santri nu goreng nu kitu teh goreng akhlak teu ngarasakeun kumaha lamun manehna ke diantep ku batur jadi rata-rata sok boga pikiran teh batur ulah pinter manehna kudu pinter tapi nalika batur bodoh manehna pinter nalika batur pinter manehna bodoh ngarasa rugi ku batur hayang dielingan ari ka batur tara ngelingan kahade ieu pin ulah jang soranganeun lamun aya santri nu kitu eta can jadi santrina teh anu ngaji jang soranganeuna anu di kobong jang soranganeuna
mun boga adrahi tradaek barang bere dikekepan wae dina lomari eta teh mengajak kana kahadean sorangan si eta mah. Awas hati-hati mun aya santri-santria di dieu nu samodel kitu kahade geus moal lana geus moal barokah ka ilmuanana. Metak kunaon di pasantren metek op aya dahareunnya. Dibruk-brakeun. Ieu wa yuhawwinu alaihim mu'natah. Ngaringankeun kana biaya sesama santri. Hayang jajan teu boga duit, babaturan urang mawa adrahi. Metak dibere. Metak sok dibagikeun ieu santri dibruk-brakeun jeung barudak santri. Sok aya santri nu kopet we ulah heran. Geus beak lomari jeung lomari-lomarina beakna kita. Kayaknya gitu. Oh si eta mah lamun bawa dahareun teh wah asupkeun kana lomari dikunci. Batur teh ulah aya nu ngadahar atawa taradaek barang bere ka batur. Ngan lamun pelebah batur nu mawa adrahi pangriweuhna manehanana mah. Hayangna teh dibere we ku batur teh ka batur taradaek mere. Sok aya nu kitu santri. Aya nu kitu aya. Loba geuningan. Eta santri kopet. Santri medit. Nah, kasaha nandita sia ngalieuk sia kasaha. Nandita sok kitu tah. Jadi santri sok aya nu kitu teh nya. Aya pisan? Aya. Allahu Akbar. Tobat jadi santrian. Gawe kitu. Soranganeun we dikekewek. Eta mah nepi kabulukan. Diantap dina lomari teh nepikeun ka kabulukan, teu kabuka, teu kabikeun, dibikeun lebar teu dibikeun non. Dibikeun lebar, di dahar henteu gitu. Ade. Ulah-ulah kitu jadi santri. Meh batur ge bakal bageuran ka urang. Jadi kieu nya. Dirasakeunana. Lamun keur waktu di pasantrenna daek silih tulungan jeung sasama, lamun keur di pasantrenna daek silih rojong jeung sasama, silih support, silih bantu, maka engke di lemurna nalika ente balik eta bakal kitu. Ku batur oge bakal disupport, ku bakul. Oke, lapar teh. Ku batur bakal disupport, ku batur bakal didorong. Sakurang ge ka batur teh kitu. Kunaon ente di pasantrenkeun? Di pasantren mah dididik supaya mandiri, supaya bisa saling. Tangke balik ka lemur teh kitu, mata kunaon aya paribahasa. Kebiasaan di pasantren sok jadi jalan kebiasaan di mana? Di lemurna. Mun ente di pasantren kitu, sorangan, kopet, medit, semua jauh teh ka lemurna teh sok kitu. Kurang gaul, teh ka lemurna teh kitu. Tak orang teh ulah. Sieta mari nyium sabun ka batur teh wah mun poporongos. Perwah batur rek mandi, kita sabun saeutik oge mun itu mere, sok aya nu kitu. Kacau ieu. Aya santri, ya tekanya kena santri. Kopet di kobong aya. Aya. Bener aya. Aya. Aya di dieu mana? Oh teu ngaji. Hah? Rugi aya ge cara wae. Perlu dibejaan, perlu diriungkeun. Maksudnya supaya saling sesama santri mah saling bantu. Saya santri Al-Muhtariyah, kamu santri Al-Muhtariyah, anjeun datang ke pasantren, aing datang ke pasantren, sesama santri jangan saling mendahului, oke? Eta. Nah, kan jadi bahas, jelema teu lieur. Di dia beda kelas. Beda kelas. Anu aya benernya, anu eueuh benernya. Ya. Tinggal mikir, tinggal kieu ngarumasakeun diri, teu kudu dijustifikasi ku batur.
rumah orang sok kopet rumah orang tak gitu tinggal rumah sakit itu dah ku batu disalahkan mah mau nerima bener tak? Ferdi sok bager tar Ferdi bager teh itu kacau Ferdi aina Azril bager teh mau galak wah ayo semua beneran di wae ieu mah anu saha Arul bager teh Arul aon bager Arul bager geuningan bieu kaberangan toleh mesti Ari Beben bager Nesta bader Ai Uji bager kopet gitu bager kopet Uji bila tengah jawab berarti kopet Ai si Ahmad bager kopet bagernya sawari berarti setengah kopet setengah kopet setengah bager setengah kacang setengah coklat setengah martabak lah Ari Ropi bager kopet bager nyebut kopet aya Ari ya didik teh Ari Nita bager kopet bager Nita bager Ari Teh Risma bager kopet Ari Sopa bager kopet udah ngajawab berarti kopet sia sok didinya bager Nandita bager kopet sia kapangi kopetnya nih ada sing balagernya ulah kopet jadi santri mah teh kumaha isuk pagi atau di masyarakat orang bedaik barang bere ka batur hayang teh dibere we ku batur teh ulah kudu daek barang bere ka batur ulah ngarep-ngarep hayang dibere ku batur rek mereka orang syukur teh mereka teh jadi masalah nu penting orang kudu daek barang bere ka saha ka batur karena tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah ulah kopet jadi santri mah boga adahi bere bala boga adahi bere babaturan sing ingat akur sesama santri jauh di kolot ieu mah aya adahi batur kudu dibere palabah mah mau adahi tara daek barang bere tak kolot teh mah nyenak adahina sing seueur kangge teman-teman dan sahabat-sahabat abdi mun tara mau adahi berarti ngamusuhan eta euy hadenya wa in tabata jeung lamun tumetep itu dalik lam yusmar tah moal manfaat itu ilmu lamun anggar kalakuana kitu berarti kieu di antara sikap santri nu matak atawa di antara sikap santri nu ngakibatkeun ilmu na moal manfaat hiji tara ngabantu ka santri deui ka sesama deui nomor kaduana ngabeungbeuratan ka sesama santri deui lain mah ngadon ngahilangkeun kabingung imah ngadon mah kabingung tilu nu tara daek ngelingan ka sesama santri nomor kaopatna nu tara ngajak diskusi ka sesama santri nomor kalimatna nu kopet ka sesama santri eta teh jalan nu matak ngahasilkeun ilmu teu manfaat kahade ku digaris bawahi antepan aya santri nu salah tadi geunggeureukeun eta teh moal manfaat ilmu teh wa qad jaroba jeung nyata geus terjadi
atau geus nyoba hampura waqad jarobagnya tagis nyoba dalika kanu kabeh sajamaatun golongan minas salafi ti sebagian atana piti sapali ulama salaf tah kunaon pangna nu neme dicarioskeun samodel kitu sabab pernah terjadi kapungkur terjadi di golongan para ulama salaf. Jadi aya santri nu mana santrina teh medit kacida asorangan we eta mah eta teh teu hasil manfaat ilmuna teh kan ari kitu mah nya silih bantu silih tolongan teh pada saling ngadoakeun sok ayeuna kieu ya ulah jauh-jauh contoh bapak baheula mah santren nya nalika bapak mah santren ayeuna geus balik ya geus di lembur ngan anger masih kene ngaji maka itu dah kudu sanajan geus jadi alumni lain berarti eureun ngaji ayeuna sok kabayang baheula jelema eta ke di pasantrenna sorangan we da nya ayeuna teh teu gaul jeung sasahan teh ilmuna kurang barokah ilmuna kurang manfaat aya duit baheula ke di pasantrenna si eta teh biasa tapi ngan si eta mah bageuran ka baladna teh teu kaup boga dahareun teu kaup boga naon wae sok mere kana naon wae babarengan ayeuna teh katawis barokah ilmuna teh sok ieu bakal jadi cerita ternyata tos kantos kajantenan ti para ulama salaf anu terdahulu nya tos kajantenan anjeun enak waktu di pasantren lalu di beberapa tahun kemudian anjeun keluar maka anjeun bakal punya cerita baheula babaturan urang keur waktu di kobongna si eta mah sorangan wae tradaek gaul jeung batur tradaek barang bere ka batur tradaek ngahiyap ka batur akan beda ceritanya jeung jalma anu keur waktu di pasantrenna pangartina kurang tapi jeung sesama baladna deukeut saling tolong menolongna aya saling bantuna aya itu akan beda ceritana sok we jelema pinter jelema biasa nu pinter goreng jeung baladna hirupna ngan sasoranganeun di kobongna jelema anu kurang pinter umpamana contona jeung baladna akur jeung sesamana hade bahkan sok mantuan itu akan beda ceritana pinter teu ngajamin manfaat ilmu bodoh teu ngajamin ngahalang karena kemanfaatan ilmu bisa jadi nu pinter ilmuna teu manfaat bisa jadi nu bodoh ilmu na manfaat menang ilmu laduni naon margina tergantung selama proses urang keur waktu neangan ilmu nah jalan pimanfaatna ditempuh atawa henteu eta tah inu neme disebutkeun wala yabtahiru jeung ulah takabur si muta'alim alaihim ka itu tolabah au ya'jimu atawa ngagetkeun muta'alim bijudati dhihnihi kalawan alus akhlakna itu muta'alim jadi ulah takabur urang mah pinter anu kieu siga kieu atuh lamun nalar hek nalar babaturan urang atau urang nu geus pinternya mang pinter ya nalar mulai berat nalar atawa ngapalkeun santri nalar nalika waktu nalar urang mah teleh katalarna teh nya cepat urang mah katalarna teh babaturan urang telat katalarna atau urang tereh ngartina babaturan urang telat ngartina maka hati-hati ulah boga rasa ka babaturanna urang atau ulah ngaledek ka babaturan urang atau ulah nyapelekeun ka babaturan urang mana itu pirasa kitu nalar menilak teuing urang mah geus katalar deui awas hati-hati kuduna urang anu tereh nalarna geuwat ngadorong ka babaturan urang anu umpamana teu acan nyampe talaranna ulah ngadon ningalikeun hareupeun batur wah takabur saya mah geus deui maneh mah acan urang mah teu bahan 50 Mbps otakna nah awas hati-hati ulah siga kitu tinggal sama santri baliyah midu balik tak kudu muji si muta'alim Allah ka Gusti Allah taala wa yastazidu jeung nyuprih tambah-tambah muta'alim minhu ti Gusti Allah bidawami syukrihi kalawan ngalanggengkeun syukurana ka Allah wa yukrimu jeung ngamuliakeun muta'alim huka itu tolabah
bisfa isalami kalawan ngamasyurkeun salam, bi isfa isalami bi ibsa isalami kalawan ngamasyurkeun salam. Jadi lamun panggih jeung sesama santri silih tanya minimal silih jamedud. Wa duhuril mawaddati jeung dohirna kanyaah wal ihtirami jeung kahormatan. Jadi nalika panggih jeung sesama santri rek santri sapasantren atawa santri antar pesantren ulah nepikeun ka pasea. Da urang mah santri apal akhlak, apal etika. Jadi lamun aya santri nu ti luar atau urang di jalan panggih jeung santri nu lain, minimal urang teh silih sapa. Kaituna silih kenalan, silih ngamulyakeun. Geuningan aya balad urang oge akun masantren sanajan beda pesantren. Silih sapa. Sumping santri ti luar ka dieu sambut ku urang dengan baik. Cenah da situ mah santrina kitu ka urang bae. Berarti lain santri. Itu urang mah tingalikeun, tampakkeun, temerakeun ku urang bahwa urang teh santri anu boga akhlak, anu boga etika. Wa yura'i jeung yen ngaraksa muta'allim lahum ka talabah haqqus suhbati kalawan hakna babaturan wal ikhwati jeung duduluran fid dini dina saagama wal hirfati jeung dina saprofesi. Fa innahum maka sanyana itu muta'allim ahlul ilmi eta calon ahli ilmu. Wa hamalat jeung mawa hukana ilmu wa tala buhu jeung anu nyuprihna kana ilmu wa yataghafala wa yataghafala jeung yen mopohokeun itu muta'allim anta kasirihim tina kakuranganna tolabah wa yakfiru jeung yen ngahampura muta'allim zalalahum kana kaliruanana itu tolabah wa yasturu jeung nutupan itu muta'allim auratahum kana pirang-pirang kaaibana itu tolabah wa yaskuru jeung yen syukuran atawa nganuhunkeun itu muta'allim mahasinahum kana pirang-pirang kaalusanana itu tolabah wa yatajawaza jeung yen ngahampura itu muta'allim an masihim tina kagorenganana itu tolabah. Nah ieu sesama santri kudu saling menghargai ulah silih poyok utamana mun aya atau lamun urang sebagai santri dielingan ku batur tarimakeun ulah ngadon ngewa babaturan urang ngageunggeureukeun urang da urang salah tarimakeun ulah ieu mah digeunggeureukeun ku babaturan padahal urang nu salahna urang ngadon keheul eta nu salah teh nya. Sok baca sareng sadayana nuan jami'an. Pin